أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. Urang ngajengkeun kana pangosan kitab Jurumiyah kamari teh ngabahas tentang fa'il. Masih bab fa'il, ri fa'il teh nyaeta isim anu diropakeun. Apa ilu ismu marfu'a marfu'a madkuru qablahu fi'luhu isim anu diropakeun anu ditutur dina samemehna eta fa'il fi'ilna eta si fa'il. Fa'il teh kabagi ka dua bagian kamari teh, ya fa'il isim dhahir jeung fa'il isim dhahir dhamir. Fa'il isim dhahir fa'ilna dhahir katempo astina dohir teh teu digantian. Jadi ari patokan isim dohir teh wa huwa madal alas muhu bila qaidin kalimah nuduhkeun kana awakna eta sorangan bari teu make qaid. Lamun mun isim domir hartina isim domir mah kata ganti, domir teh isim domir teh kata ganti hartina teh. Jadi wa huwa madal alas muhu tarif na isim domir ma wa huwa madal alas muhu bi qaidil mutakalimi awil khotobi awil qaibi. Jadi kalimah nuduhkan kana mana awakna eta kalimah bari dibarengan ku qaid mutakalim atawa muhotob atawa goib gitu. Kamari geus dicontohan bahwa fa'il isim dhahir teh contohna koma jaidun, koma geus nangtung saha jaidun ki jaid. Taya lapad ajaidun teh jadi fa'il tina lapad koma, koma kalimah fi'il ajaidun na jadi fa'il, fa'il na isim dhahir katempo. Nyaeta lapad jaidun kudu isim kudu ropa kudu ditutur dina samemeh fi'il. Taeta fa'il jaidun isim, isim ciri isimna kunaon ku ta tanwin. Ropa jaidun ropa ciropana kunaon ku domah. Kalimahna isim mufrad. Kunaon dicirian irob roba kudoma kusau kalimahna jaidun isim mufrad. Isim mufrad keur tingkah ropa ciropana kudoma. Ditutur dina samemeh fi'il nyaeta lapad koma fi'ilna fi'il madi jaidun jadi fa'il. Setiap fi'il pasti ngabogaan fa'il. Eta fa'il isim dhahir ayeuna fa'il isim dhamir nu kamari can kabahas secara jelas teh. Fa'il isim dhamir teh sadayana teh aya 12. Wa mudmaru nahu qolika. Wa mudmaru jeung ari fa'il isim dhamir nahu qolika dicontohna teh saperti kana ucapan anjeun dorobtu nya talapad dorobtu. Talapad dorobtu ieu tu na ieu fa'il isim dhamir muttasil marfu. Doroba na ieu, doroba na ieu fi'ilna, tu na ieu fa'ilna. Domir bari mutasil marfu, domir anu paantel mutasil teh marfu anu diropakeun baris teh tempong. Domir bari mutasil marfu, dorob kalimah fi'il tu kalimah fa'il. Jadi fa'ilna lapad tu lamun dorob tu. Dorob tu artinya geus neunggeul sahatu kaula. Mun dorobna tayeuh mana fa'ilna? Domir baris mutasil marfu ukuna mutakalim wahdah lamun ieu mah ukuna mutakalim magoer tu mah tuduh kana ka kaula. Geus neunggeul kaula. Lamun ieu mutakalim magoer tuduh kana ngomong jeung salian ngomong. Dorobna kalimah fi'ilna mana dorob. Nah, jadi kalimah fa'il. Fa'ilna isim dhamir mutasil marfu. Ukuna mutakalim magoer hartina geus neunggeul kuring sarerea. Dorobtu dorobna dorobta ta dorobta kalimah fi'il dorobna ta'na kalimah fa'il. Jadi fa'ilna isim dhamir kata ganti. Kata ganti ti laon ta ti anjeun hiji lalaki mudzakkar mufrad mukhatab mufrad mudzakkar mukhatab ukuna. Dorobta isim dhamirna baris mutasil marfu. Dorobti sarua wae ieu dorobti hukuna mutakalim mufradah muannatsah mutobah ieu mah. Dorob dorobtu dorobna dorobta dorobti ta. Jadi dorobna kalimah fi'il mana fa'ilna ti. Ti kalimah fa'il fa'il fa'ilna naon
fa'il isim domir, wuku mutakalim muprodah muanasah motobatudu karena awewe sorangan ngesninggil anjin awhiji awewe herdina gitu. Domirna barij mutasil marpu sarua. Dorobtuma iya dorobtuma kalimahna kalimah fi'il mana fa'ilna dorob tuma kalimah fa'il tuma iya nu jadi fa'ilna telapad tuma iya fa'il naon fa'il isim domir buku tasniah muanasah muhotobah atau tasniah muproda tasniah mutakar muhotob tuma mah bisa dua buku nate bisa ngesnenggel anjen awe duaan atau ngesnenggel anjen laki duaan maka lapat tuma sarua dorob kalimah pil tuma jadi pail na dorob tum dorob kalimah pil tum jadi kalimah pail ta pail na dia lapat tum tum te tudu kana jama mua jama muzakar muhotob ngesnenggel anjen lalaki lobaan hartina teh dorob ngesnenggel sahatum anjen lalaki lobaan tatum ieu jadi fa'il tina lapat dorob hukuna jama muhotob jama muzakar muhotob dorob tunna ukuna ayo kalimah fi'il dorobna tunna na jadi fa'il fa'ilna isim domir hukuna muprod jama muanasah muhotobah anu hartina ngesneng dorob ngesnenggel sahatuna anjeun awewe lobaan tuduh kawe lobaan jadi pentuna kalimah fa'il jadi terkibar jadi fa'il fi'ilna lapan dorob ukuna jama motob muprodah muanasa motobah tuduh kawe lobaan berarti ya pailna domir mustatir domir baris mutasil marpu domil barij barij teka tempo isim domir anu barij anu katempo anu mutasil anu paantel jeng pingilna anu marpu diropakeun ayeuna lapad doroba doroba iya kalimana kata iya lapad doroba doroba ge kalimah piil mana pailna talamun iya pailna disidem takdirna huwa hukuna muprod muzakar goib berarti isim domir namana domir mustatir marpu jawaj isim domir anu disidem anu diropakeun jawaj jawaj dina teka tempo jawaj dina menang menang disidem atau menang ditakdirkan doroba ngesnenggel sahahua lamun ditakdirkan di hareup mah hiji lalaki goib jadi pail nanti pasti hiji lalaki tamah. Nah takdirna huwa ya mah jadi mana isim pailna disidem di mustatir atau disimpen disimputkeun teu ditembungkeun isim domirna mustatir isim domirna mustatir disumputkeun ditutup katutup mustatir teh takdirna huwa anu tuduh kana mufrad muzakkar goib lamun doroba dorobas tah ieu mana kalim etana fa'ilna domir baris marfu ya doroba dorobas doroba lamun dorobas domir mustatir marfu jawaz sarua ieu dorobas ge dorobas ge isim domirna disidem takdirna hiya anu tuduh ka awewe hiji jeta goib muprodah muanasa goibah ngesnenggel hiji awewe gitu lamun dorobas mah hartina teh mana isim fa'ilna disidem di mustatir mustatir marpu jawaz menang di mustatir nanti wajib menang di temungkeun menang teu ditemungkeun doroba dalapa doroba ieu kalimah fi'il dorobna mana pak dorobana mana kalimah pi fa'il fa'ilna lapa doroba domir baris marpu mana baris marpu talib talib kalimah fa'il domir isim domirna baris marpu katempo ari baris teh berarti alif ya kalimah fa'ilna ya tasnia mudakar goib buku nah artinya ngesenggel dua lelaki ngesenggel lelaki dua gitu
atau angus nega gawe dua sarua doroba dorobas doroba dorobu dorobna dorobu tayu ukur naon jama mudakar goib tadi nengis nengge lalaki lobaan mana isim pailna nyata lapat wau jeng alip yata dorobu talain bu na wau jeng alip na tayu wawadu jeng alip te domir bari jemarpu artinya katempo jadi isim pail nanti lapat dorobu iya mundorobna sarua domir barij marpu pailna nyata lapat nah hatina geus ninggal awe lobaan ukuna naon ieu jama muannasah goibah. Tah sakitulah pembahasan pail isim domir ge dilanjutkeun kada babu maful lilladzi lam yusamma pailuh kudu apal wuku-wukuna isim domir pail-pail mah jeung harti-hartina wallahu a'lam bissawab.